Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha murid-murid, daramang sadayana? Tepang deui sareng Ibu Abila dinu pelajaran bahasa Sunda. Dinten ieu urang sadayana bakal diajar bahasa Sunda ngeunaan pangajaran 3 di kelas 2. Teu karaos nya, atos dina minggu ka-7. Yuk, urang sadayana siapkeun peralatan tulisna sareng bukuna. Materi dinu pangajaran 3 anu bakal ku urang dipelajari sasarengan nyaeta ngeunaan pancen urang sapopoe. Nah, murid-murid, pancen teh tiasa dikerjakeun di bumi, naon wae pancen atau kegiatan sadidinten teh tiasa oge dilakukeun di sakola. Tah, ayeuna urang ngabahas maca carita babantu ka emak aya dina buku hidep anu ku ibu atos dipiwarang dibaca. Tah, ayeuna urang sasarengan ngabahas jawabanana. Anu kahiji, dumasar kanu carita babantu ka emak, bade angkat ka mana Ius teh? Bade angkat ka mana? Bade angkat ka warung, leres. Tah, dipiwarang ku saha Ius angkat ka warung? Leres, dipiwarang ku emakna. Tah, kinten-kinten Ius ka warung teh bade meser bahan gado-gado. Kinten-kinten naon wae bahan gado-gado teh? Saha aya nu terang? Engkol, leres. Naon deui? Toge, terus naon deui? Kangkung, walu, wortel, sareng bonteng. Upami gado-gado nganggo bumbu kacang teu? Nganggo nya. Tah, salajengna naon anu bade didamel ku Entin? Entin mah bade ngadamel gehu. Saha anu resep gehu? Ibu oge resepnya. Tah, didamel tina naon ari gehu? Tina toge sareng tahu. Tah, kitu. Nah, saatos urang ngeusian pananya dumasar kanu carita tadi, ayeuna urang lajengkeun ka materi salajengna, nyaeta nyaritakeun gambar. Hartosna urang ningali gambar teras pek diseratkeun kinten-kinten kagiatan naon anu nuju dipidamel dina eta gambar. Di halaman 27 pek ku hidep titenan. Aya 4 gambar, mangga dibuledan anu mana anu mangrupi kagiatan di sakola. Saatos eta mangga diseratkeun namina nuju naon kagiatanana, eta nu dimaksad ku nyaritakeun gambar. Biasanya sadayana, nah, contoh gambar hiji, nuju naon tah gambarna? Pasti tiasa. Mangga dikerjakeun, diserat dina buku tulisna dihandapeun gambarna sewang-sewangan. Salajengna bagian D, nyaritakeun kaayaan gambar. Mirip sareng anu bagian C tadi. Mangga ayeuna urang buka kaca 28. Dumasar kanu gambar anu tadi, yuk urang caritakeun sasarengan. Anu kahiji didinya aya pertarosan, kumaha kaayaan gambar anu aya dinu kaca 28 tadi. Kaayaan gambarna nyaeta nuju beberes kelas. Anu kaduana naha dilakukeun, supados naon dilakukeun? Supados lingkungan kelasna janten bersih. Saha nu hoyong kotor? Pasti hoyong bersihnya. Anu katilu, Ka Kagiatan ieu teh kanggo naon? Naon alusna dilakukeun? Kanggo ngajagi kabersihan, kabersihan lingkungan diri sareng kelas urang sadayana. Salian ti eta, ngabina kerjasama sareng gotong royong nya sareng rerencangan. Tah, eta jawaban kanggo nyaritakeun kaayaan gambar anu aya dina kaca 28. Murid-murid, mung sakitu wae materi pelajaran urang dinten ieu. Minggon payun insya Allah urang lajengkeun deui.